Beresan heula rorompok rek kadatangan ibu-ibu nyalampeur ngabaso. Naon deui atuh da ibu-ibu mah lamun ngariung ngumpul teh lamun teu botram nya ngabaraso teu kitu nyeblak. Si beuteung we nu di pikiranana teh. Keun lah bestinya nu penting mah sararehat sadayana. Tuh ayeuna mah urang beresan heula ngarah rada lalagan nu biasana kasur nangtung dihareup teh ayeuna urang ka kamarkeun. Urang sapukeun heula, urang kepelan, urang ampar-amparkeun karpetna. Ari geus bararesih mapan genah kaungahan babaturan teh. Ulah keur maheurin jabaning kalalotor kan teu genah teu betah meureun ungahnana oge. Teh besti nu hayang samak ieu nya engke ku urang disematkeun dina keranjangna. Ngeunaheun sia samak ieu teh besti samak tina IKEA. Coba si corak-corakna teh lalucu kitu besti. Tuh tingali urang mah da ieu teh tempatna heurin makena nu leutik we dua direnengkeun. Ari ukuran mah aya nu gede aya nu leutik ieu teh. Urang ampar-amparkeun kabeh ngarah genah engke teh ngariung teh teu tiis. Tah geus beres ayeuna ngampar-ngamparkeun nya urang rek nyieun naon rek nyieun gehu besti keur omprengeun. Heula ketang urang ngumpulkeun heula mangkok sabab si mangkokna teh ieu teh diteuneun dina lomari tukang jadi sok kararebul tara dipake. Urang wasuh heula mangkokna. Ari geus loba jelema mangke rariweuh ayeuna urang bersihan heula urang siapkeun. Sok resep urang mah lamun kaanyangan jelema loba teh kitu. Kajian urang nu kadatangan daripada urang nu kudu init-initan teuing da urang mah jiwana mageran kitu besti. Sakalieun hayang ulin gakot kudu digugusur ku babaturan teh. Tuh ayeuna geus disiksikan tahuna urang gorengkeun heula cekeng teh ngarah engke babari tinggal ngagoreng gehuna geus daratang jelemana haneut-haneut. Heuh caritanan nyieun gehuna geus angeus ieu teh geus daratang ibu-ibuna besti bari jeung can datang tukang basonana oge. Kadona runguan we aya sajamna da si tukang basona can datang. Urang susulan cekeng teh hayu sugan geus aya ari pek teh nya bener geus aya geuningan ngantri besti. Tuh tingali menikot pas sesedek kieu ieu geus diserbu ku ibu-ibu. Da ieu teh basona ngeunah murah meriah ngaranna teh baso Putra Abah mangkalna teh dina deukeut Masjid Al-Falah besti. Pokona lamun ti rusun Parmindo mah eta kaluar ti rusun lempeng we nu arah ka masjidna kitu aya baso di dinya rodana. Nu tingalinya 10.000 saporsi teh meuni bararadag si basona teh marareukah kieu ngeunah we pokona mah ieu mah. Ibu-ibu menikot ngalalimed di kali ngadaharna teh da heueuh ngeunah geus puguh. Jadi si basona teh henteu hanyir henteu enek geus na teh kitu. Nyaan kot kararecok ieu tingali heurin-heurin ge ibu-ibu geus ditungguan sajam atuh da. Basona geus datang mah teu recet wae.